Ta inna fi zalika la ayatan alal ba'si li qaumi yasmun. Talamun jeung anu sok ngadengekeun bari mikir ieu jeung. Tata teh dalil alal ba'si bahwa bahas teh namun jelema ngomongkeun urang aya hirup engke bakal dipaekeun. Eta geus bae teh bakal hirup geus diudahkeun tah pikeun mempertanggungjawabkeun karena amal pagawai urang di dunya. Tah eta teh ngajadikeun dalil ka urang lamun Allah bisa nyeuh kitu. Lamun aya nyeuh ngahudahkeun teh atuh mampun ka cida Allah mah. Tah di qaumi yasmaun teh. Hartina mati Islam. Lamun jelema ye mah yakin ye mah ngahudahkeun ku Allah. Empang nu eueuh laukan jadi aya laukan teh kaum urang mah. Geus hirup dihirupkeun ku Allah. Yakin eta teh di qaumi yasmaun teh jelema mukmin, jelema muslim anu percaya. Aya mah kafir munafik mah percaya Allah. Wa inna lakum fil an'ami la ibratan ayatin de contoh ka urang pikiran naon an'am sato peliharaan embe sukuna opat bahnya lamun tilu tilu mah tilu kali opat 12 bahnya embe sukuna opat lamun tilu atau pincangnya sukuna tilu kumaha pasal satoan teh lain cai unggul bisa mere nuskikum, bisa mere inuman ka urang. Mere nginum. Nginum naon? Mima fi butunikum. Anu aya di jero beteungna. Di beteungna. Naon tadi di jero beteungna? Mimbae di farsin wadamin. Antara tai jeung getih eta teh tengah-tengah tabung. Tabungna tabung labanan kholison aya cai susu anu murni. Tapi aya cai susu eta anu murni cicingna antara getih jeung carukna. Tapi lamun diinum sa'ihon lisalibin diinumna ngeunah bae. Tata susu teh sa'ihon lisalibin. Susu anu diinum padahal eta susu teh cicingna antara tai jeung getih tapi kaluar murni. Susu embe, susu onta, susu sapi, malahan susu kebo. Wa minat tamarotin nakhili wal anabi tattakhiduna minhu sakaron. Tina bubuahan yun mabok teh diantarana, tina korma, cainah diperas. Tina anggur, ayah anggur, tapi kayaknya kan numpang lo barang di Bali. Terus karena lagi lain dari ya. Tak termasuk dina kayo kalau mun haseum mah di ala China eta. Atuh tetep eta ge jadi minuman termasuk dina cai kalapa. Amun cai kalapa dieun jadi cuka. Teman tiucing. Tina barang halal ulah ngamabokeun termasuk eta nyeun madara. Inna fi dzalika la ayatan li qaumi yaqilun. Ayat tadi mah la ayatan li qaumi yasmaun. Ayo mah yakilun ta ngeun dina yasmaun simaa tadaburin otake berpikir dina ieu yakilun ya tadaburun tadabur berpikir tadabur jadi tadabur teh kieu ibarat jelema bisa maripat ka Allah kadang-kadang gara-gara ngeun cacing tadabur bingung eta cacing kurang malah cacing rek musuh di kebon cau kurang nata cacing cacat bobos kejar tangan wah saya di alam dicoba kurang kurang lupa kos cacing cacat terikat asup perantannya dicocok kurang atau pantas semurang ayo cacing cocok kan pegat bu cocoknya eta kurang bisa gitu tak akhirnya dia pikir kemarin kurang sebentar cacing harus kita kurang biar bisa bobos. Coba etak belut mak pasti nalu tak tegang kapung belut maka kalau belut maka gampang ulah strum ulah rusuk kan punya katipu pak ulah digejlok gampang liang akan lepukes liang lepuan bahkan oke menang lima menit keluar coba kang pas niuk tewak kurang bebet ke dulu lain meraya lain siap dengan wanita kain jadi maka eta lembu. Talamun sa ieu lubang make sate.
Sate ayam menang, sate bebek menang. Kayak mereka keluar. Kan kita sanggup menang. Kata yakilun. Jatah ada parutah dapur. Simak. Jadi dia nak luar nak. Ngadengi. Simak tak ada murid. Jadi kudu berpikir memang. Sebab cek hadis nage. Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sana. Berpikir we. Ulah kudu lila-lila sajam we. Eta luwih hade daripada ibadah 70 tahun. Batur mah gara-gara modal cikaniki. Bari tutur, bari mudur jiwa teh kieu. Asok sih ada mencengnya bahwa ayo ayo liwat ke ya walaupun kita kaya bisa telur keluar tetap kelana iya ngisin telur itu 20 menit dah ngisin memulai saja mua dipikirkan sih abang akhirnya dia beko tak beko tapi kan kita kemikirkan sih abang tahun ya tahun 30-an 40 tahun gara-gara modal sesak 20 menit nyere kaya bisa ngokol segala macam mantap. Nah sebabnya kaya belum pandang gigi. tak lain beko dong. Nuh gitu-gitu dipikir. Mikiran-mikiran anak weh. Ulah mikiran kaya pula. Allahumma sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.